Terusing nya pagawean zaman ku ari. Mana liur aing nganggur bae. Mending ngak pantang aing sugan panen. Jadi jualan lagi ke sugan manjang lah. Kayak milik mah ingin usaha mantang. Malik kemana ini nya? Itu jaya budak. Ya, nela si Malik tak? Malik. Oh, Tuh, si Malik tuh, keur macul. macul. Waduh, main kenalan tuh nya. Hei, dat, nuhun nya. Berbeda. Woi, Lek. Kenalan sih ya. Si Malik torek ada di drokeuna. Woi, Lek. Torek meureun ya? Woi, Malik. Digerokeuna torek sih ya. Woi, nanaonan sih ngaranna aing torek, ngomong henteu sih ya. Aya sia laguan naon Malik? Ulin di kebon. Congcong ore sih ya. Iya, ngomong lagu naon, aing ngulin di kebon ge. Bari melak mantang. Ora ge nek nyongcong aing jatuh daekeun. Eta sih ya, ngomong sembarangan. Congcong ore taneuh mah, karasa sih ya. Loba omong sia. Naon meureun ka dieu, nek naon jing? Geus sira ka ditu. Dadung si aing teh beungeut sia. Woi, udah keraraon eta di dinya. Beng, keraon sa Beng? Da saya aing keur neulekeun hileud nangka. Keur naon meureun? Kak. Sajing dendang Kak. Beng dendang Kak, Beng. Sok adeuleuh kitu sia tuh hileud nangka. Papi. Dendang Kak. Si Kriraha ganti ngaran. Bang, satong sia ngaranna aing hileud nangka. Daek teh si pacul waing. Sembarangan bae ngomong he. Geus sia Lek ka dieu. Aing rek ngomong ya ngopi-ngopi lah. Oke, siap. Aya meureun, saeutik mah. Geus lah layu berangkat. Geus sia. Di padi itu cocong orai ke. Ngawalin di ngopi lah. Ngopi urang ngopi lah. Seur tuh. Siap. Ayo. Naon ieu tumen-tumen nang kayu aing. Ajak ngopi segala deui. Geus tah ngarokok heula beta kopina. Oi, ngarokok aing ya? Ho ngarokok. Tumben sia boga rokok yeuh. Urang di mana? Paling otok sia nya. Laganeng dari rokok si Upud ketinggalan. Ayo, si udah ka mana? Nyaho dawe merentah masuk dua cina. Gila geuh gawe segala. Oh lah. Ayo rokok. Segitu keneh. Bing. Daek tuh sia yeuh, aing boga bisnis. Bisnis naon jeung ieu? Ih, loba omong. Geus daek tuh sia, kayak untungna urang bagi dua. Atuh aing mah daek bae are duitan mah. Oh, geus sia Bang, bagian ngorderkeun bae. Tenang. Urang bisnis mantang. Kayak usia jual di pasar. Amun aya nu nanya hasiatna mantang eta naon? Bejakeun ku sia yeuh. Mang, mantang mah hasiatna loba. Contohna, jeung jelema asup angin mah cilok muak. Coba we, bere mantang, pasti muakna bau. Mantang gitu. Oh. Mah hayu urang jadikeun bela. Oh, geus. Beneran sia serius. Oh, serius. Aing mah, aing kitu mah moal ngajak sasade aing. Geus siap bae karyawanna, ribet nu lain mah. Oh, geus siap pokona mah. Itu mah oke lah. Berangkat. Ai sia Malik sugan aing mah keur gawe ieu. Mun aja kalakah ngobrol jing. Ya untungan ngobrol mah. Ayo balik yuk, mantun abah, newak kotok ayo. Siap ah, berangkat. Ampura ya aing. Aing digerokeun abah aing. Bokap lah. Aing aya pagawean rutin newakan kotok. Laju ieu kopi loba kene aing tiang sorangan. Atuh, geus lah sorangan teh ngobrol tah jeung laleur. Sia mah hang satu.
Ping, pokoknya mah eta bisnis kudu jadi sih, ulah sampai itu. Soalnya hok mantang aing. Oke siap, pokoknya dijadikan Oh. piduiteun mah. Geus lah, aing balik lah. Geus aing ya bau acah embe ati awaknya. Aing ngomong doang. Geus enak mandi lagi lah.